Aya anu wajib batalna dilanjut doraka kama fil haid. Jelema head wajib ngabatalkeun puasana ketika nyana ngalanjutkeun haram. Nu head teu meunang puasa, haram puasa, wajib buka nipas gitu kan. Aya nu jaiz nu sekadar meunang doang kama fil musafir wal marid. Jelema berangkat ti dieu ka Surabaya rusos doang aya kamenangan dek buka mangga dek teu ge mangga keur carita buka mangga bae kitu kene nu gering geringna teu terlalu parah, tapi ieu lamun dilanjutkeun bisa marahat, bisa ngajeroan ieu gering. Dek langsung bae puasa, dek buka mangga bae. Aya nu diharamkeun seperti jelema boga kodoaneun 5 poe tahun kamari, boga kodoaneun 5 poe can kaburu ka kodoan, inget-inget ieu kuari aduh 5 poe deui pas Ramadan kodo nyana eta wah haram dibuka dibatalkeun, sebab lamun dibatalkeun ka ditu ngaluncat ka Syawal, haram nyana ngabatalkeunana tuh.